nu mantak man shamahu aglaqallahu anhu 30 baban minal usri wa fatahalahu 30 baban minal yusri. Saja lemah nu puasa dina poean katujuh Allah bakal ngoncit 30 lawang kesulitan, bakal mukakeun 30 lawang kagampangan. Pohara jasa. Poean ke-8 sok dingaranan yaumut tarwiyah tanggal 8 tarwiyah man shamahu utiya minal ajri ma la ya'lamu illallah, bakal dibere ganjaran teu dibere nyaho ku Gusti Allah ku gede-gede da ganjaran. Qarrabal abdu qurbanahu, tiap jelema anu ngalaksanakeun kurban Allah mah teu hayang dagingna, Allah mah teu neulegetihna, tapi Allah mah neuleut teh takwana. La yanalallaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa. Los daging nama jang sia dahar ku sararia, tapi aing mah nilai nu ku aing katarima takwana eta jelema. Fa awwalu qatratin qatarat minal qurban takunu kafaratan likulli dzambin amilahul abdu. Setiap tetesan getih nu nyek celekatana nu dipencit ku hiji jelema maksudna korban eta teh ngajadikeun pangampura dosa. Setiap tetes trak mangkaning sabaraha gelaseut getihna. Ieu getih sacek celek bae suara jasa. Ieu lah poe lebaran. Mulia jasa. Teu bisa urang kuari mah masjid korban kuari teu bisa. Di luar bulan haji urang mencit korban teu bisa. Eta mah ngan sakadar poe eta we poe lebaran jeung tasrek 3 poe. Lamun jelema boga duit kemudian henteu mencit korban, rugi jasa. Rugi jasa. Lantaran keur ditongton ku malaikat. Kararieu be malaikat coba tuh si haji itu tuh si haji itu. Boga sebenarnya namanya duit. Pan bangunan nyokotan daging bae. Ulah neulekeun tunjuk aing atuh. Biasa bae. Aduh. Sabarudak teh ditonton ku malaikat. Malaikat tonton kieu. Ya oh, mana coba situ coba. Ci. Pan situ mah duit loba ge teh coba situ coba itu. Cet. Tuh. Malaikat. Oh, itu tuh. Itu masjid. Laporan, ya Allah. Itu mah tuh Pak anu mah di anu masjid. Cak Allah, guys. Bukakeun lawang sorga. Dibuka. Lantaran geus dihampura dosa. Masya Allah. Pokokna mah geus siapkeun kuari duit jeung celengan. Jang meuli kebo. Sapoe 1 juta urang jeung celengan. Duitnya di mana? Geus amun sapoe 1 juta teu bisa, sapoe 500.000. Yang celengan berarti amun kiwari datang ka lebaran 14 poe. Nah, jadi berarti lamun 500.000 seperti itu. Berak. Kabeli kitu embe Garut. Bude teh. Wah, cenah kieu duit teh boga tuh sakitu mah. Geus bae tuh sapoe 100.000. 100.000 berarti kuari datang ka lebaran sabaraha? 1 juta. Nah, kabeli embe cisoka. Embe kacang nu leutik. Geus kuari mah lamun jadi tukang ojek, ngojek kuari sapoe-sapoena. Tah duit gojekna sing meunang 1 juta ceng celengankeun. Cek tukang ojek di mana horeng kiai. Boro-boro meunang 1 juta. Kadang-kadang babaturan mah nuhunnya. Sial da babaturan. Emang ge ai babaturan mah numpang, nuhunnya. Urang heuheuh eta tukang ojek teh atuh biasa we, tapi lamun aya jahe mah. Cet, deuk mayar ge enggak usah. Ikhlas saya mah. Udah jadi langganan aja dah.
Saya mah ridho. Sial tuh tukang ojek. Masya Allah. Geus mah deui teu puguh karuh. Eueuh logak non direm. Gut. Karasa yang nyenud ka dieu. Tukang ojek teu bareres. 2, 3, 4 Yaumul Fitri. Poe lebaran fitri. Eta teh lain sembarangan poe. Lantaran diawali ku puasa. Setelah selesai puasa sebulan, nyana seakan-akan dek nyokot gaji. Berangkat ti imah masing-masing ke masjid untuk mengambil gaji. Cek Gusti Allah, syahidukum ini qad ghafartulah. Kaing dihampura 4 hiji poe Jumat ngeunggus kolot manggeus bae. Geus poe Jumat ulah ka mana? Geus kolot bang geus bae poe Jumat ulah ka mana? Ulah ka masjid-masjid di imah bae. Teu beres teh kolot. Poe Jumat, Yaum Arfah, lebaran, haji jeung lebaran fitri. Poe nu 4 eta mah lain sambarang. Geus disunahkeun di jero bulan haji teh urang puasa sunnah. Puasa Arfah bae. Masya Allah. Pohara ya Arfah. Lain lalagan. Puasa Arfah teh eta puasa nu ganjarana pohara jasa. Antara aya hiji carita budak ngora. Eta budak ngora neulan bulan bae. Begitu tanggal hiji bulan haji langsung nyana puasa. Puasa tanggal hiji nya mah selain Arfah deui di tanggal hiji. Cek Kangjeng Nabi mayah miluka ala syami hadhil ayam. Kunaon maneh ieu muasaan poe ieu? Cek eta anak muda bi abi wa ummi anta mufdaya Rasulullah. Inna ayyamul masyair wa ayyamul haj. Masallahu ayyushikani fi du'aihim. Hampura Gusti Rasul. Abdi mah ieu nu mantap puasa ge sugan berganjar bae. Emang lantaran inget nu di Mekah. Di Mekah teh ieu poe teh ayyamul masyair wa ayyamul haj. Diakhiri ku Arfah tanggal hiji geus siap-siap di Mekah teh menunggu diberangkatkeun ka Arfah. Geus sarariap nungguan diberangkatkeun tanggal 8. Langsung diberangkat ke tanggal 9 wukuf. Masya Allah. Abdi mah Gusti Rasul henteu ka Mekah. Tetapi jelema di Mekah teh kapan ngadaroa. Sedangkan doa na anu di Mekah nu di Arfah teh di tanggal 8 tanggal 9 moal datang ka misle kabeh diijabah ku Gusti Allah. Ku agungna poe Arfah jelema ngadoa diijabah. Abdi mah pan teu ka ditu, geus abdi puasa sugan bae. Abdi dihijikeun doa-doa nu di Arfah, engke bisa nyedot ka puasa abdi. Sakumaha beusi persani we geus kesedot. Tah doa-doa jelema nu di ditu ngadoakeun ka nyarana masing-masing oge ka muslimin muslimat sadunya sugan bae abdi keur puasa mah. Tuh. Jadi mapan ka ditu henteu. Kemudian atuh hayeuna mah kitu abdi mah jaga we henteu di dieu. Geus bae atuh abdi mah rek puasa, abeh akur ganjarana. Kumaha teh cak Kangjeng Nabi? Cak Kangjeng Nabi masyaallah. Fa innalaka bikulli yaumin tasumuhu adlam mi'ati raqabatin. Sanyanyana tetep ka anjeun. Anjeun dibere ganjaran unggal poe nu ku anjeun di puasaan eta sabanding jeung ngamerdekakeun 100 abid sapoe.
wa mi'ata badanatin jeung 100 onta, mi'ati parosin jeung 100 jaran yakni kuda yuhmalu alaih fisabilillah anu dipake perang di jalan Allah. Kabita jasa ganjaranana. Atuh maneh mah dibere ganjaran sarua jeung ngamerdekakeun 100 abid. Sarua jeung boga onta 100, boga kuda 100 diberangkatkeun jang perang fisabilillah. Tambah ganjaran hiji ge pohara jasa sabilillah mah syahid atuh komo ieu 100. Tah nu bantak lamun jelema geus dibejaan ganjarana model kitu, haju teu daek puasa, goblok. Goblok sama. Nah, madak dek dileukeun awas. Awas ke minggu hareup lamun kadeuleunah teu popoyong kodan lemes, teu leuleus berarti teu puasa. Geus kuduna kieu nyiduh mah. Orenganan keluar di majelis mah ngarokok. Ieu nu madak dicaritakeun ge supaya daek puasa. Lain lalagaan ganjaran masyaallah kan. Mudah-mudahan urang gabehan dibere sehat, dibere jag-jag, dibere kuat ngalaksanakeun puasa. Poean kahiji tanggal hiji Perbo. Ieu lamun urang puasa ghafarallahu fihi. Lantaran poe eta teh Allah ngahampura ka Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Kangjeng Nabi Adam diturunkeun ti sorga, kemudian ka India, negara India, langsung sujud dihampura ku Gusti Allah tanggal hiji haji. Man shoma dzalikal yaum ghafarallahu lahu kulla dzambin. Saha jelema nu puasa tanggal hiji bulan haji dihampura sakabeh dosana eta jelema. Ya Allah ya Rabb. Poean kadua istajaballahu du'a Yunus alaihi salam. Kangjeng Nabi Yunus kabur ti nagara kitu Yordan. Tidinya Kangjeng Nabi Yunus berangkat naik kapal lantaran henteu izin heula ka Allah di negara Ninawa. Kangjeng Nabi Yunus disiksa ku Allah dengan cara diragagkeun ka laut. Diragagkeun ka laut tapi lauk nun geus dititah ku Gusti. Hei lauk, tambah aing ngaran Yunus, poe ieu dek dibalangkeun. Caplok ku sia, awas ku sia, lecet, siksa sia poe. Wah, cek Kangjeng Nabi cek lauk nun, waduh aing mah tilok kos kieu sebenarnya mah. Ieu mah bahaya jasa cek kana. Geus kieu bae yo salat. Begitu dibalangkeun geus langsung salat bae ka jero laut. Cek Kangjeng Nabi Yunus, jaim mah jero laut. Ieu hatena ieu. Ieu ansang na ieu. Ansang ta insang. Les ya sok jasa abong jualan lauk teh ya. Nah, geus kita badongengna Kangjeng Nabi Yunus mah akhirnya Kangjeng Nabi Yunus dikaluarkeun fa akhrajahu min batil hud. Dina tanggal 2 haji dikaluarkeun. Terus sakumaha orok kaluar ti rahim indung. Teu daya teu upaya. Masyaallah. Mantak man shoma zalikal yaum kana kaman abadallaha ta'ala sanatan lam yasillah bi ibadatillah tarfatain. Sajelema nu puasa poean kadua maka Allah bakal mere ganjaran percis kos jelema ibadah ka Gusti Allah sataun teu maksiat sakicep-kicep acan. Geus dikitu-kitu ge tetep bae aing kuat moal nya ieu. Aing puasa ulah ieu nya. Mangkani aing mah di pasar. Mangkani aing mah di pabrik geus uji bae nya. Kurang yakin. Kuduna yakin aing mah paeh geus pokona. Tilok aya dongengna puasa paeh. Lah geus pokona puasa. Gitu. Datang ke jam 10 caknya nado.
letik jasa keyakinan. Poin katilu, istajaballahu fihi doa Zakaria alaihissalam. Allah ngaijabah kana doa Kangjeng Nabi Zakaria. Mendak man shoma dzalikal yaum istajaballahu doa. Sajelema nu puasa tanggal 3 bulan haji, lamun pun tapenta ka Allah langsung diijabah. Geus tanggal 3 asal urang puasa poe eta menta diijabah. Ngan aya nu dibere langsung di dunia, aya nu diengkekeun di akhirat. Masalahna beusi teu kuateun di dunia. Dibere hak aju dipake abrut-abrutan. Cak Allah moal aing mah mendingan engke bae di sorga. Nah, engke di sorga teh urang teh kieu anu poe eta aju ngadoa mah begitu asup ka sorga. Nah, ieu mah ganjaran-ganjaran anu sejen. Nah, ieu mah waktu maneh tanggal 3 bulan haji menta hayang dunia, hayang ka beuli mobil. Nah, ieu ganjaranna tah mobil kijang tah. Protes jana ya Allah ya Rob, atuh kijang ge baheula keur di dunia. Nya di sorga aya kijang. Tinggalin ku batul ojol Gusti ojol jeung naon ya jeung Lexus we atupan baheula mentana kijang maneh henteu emang Gusti emang kajen ku kumaha Lexus bae Lexus ku murahna Gusti Allah dibere ulah Lexusnya tah kapal bae eta murah Gusti Allah dikitu-kitu ge tetep kuat moal aing nya ieu wayain maksud dibere bebejak kieu ge ye ai santri bang geus nyaho kula ge santri kiai atuh yakin geus nyaho ieu mah jang anu bangsa pedagang budak sakola nu teu nyararao nu tilok maca kitab lah ajak kiai mah geus ge poho deui ieu mah mepelingan ieu mah poin kaopat al yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihi salam. Kangjeng Nabi Isa dilahirkan tanggal 4 bulan Zulhijjah. Geus atuman shoma dzalikal yaum. Sajelema nu puasa dina poe eta yakni tanggal 4, nafallahu anul basa wal faqra, bakal dileungitkeun ka riweuh jeung kapakiran. Tanggal 4. Tanggal 4. Masyaallah. Poin kalimat yaumul ladzi wulida fi Musa alaihi salam, di mana Kangjeng Nabi Musa baheula dilahirkeun na tanggal 5 Zulhijjah. Geus man shoma dzalikal yaum bari aminan nifaq min azabil gobri. Sajalema nu puasa dina tanggal 5 bulan haji bakal bebas tina panyakit nifaq jeung tina siksa kubur. Ieu penting ieu. Pilihan bae atuh urang tah. Tanggal hiji tanggal 2 iya aing mah tanggal 5 bae geus lah. Resepnya saja aing mah ieu. Enggeus tanggal hiji teu puasa, tanggal 2 tanggal 5. Mun ditanya apa sih tanggal 5 doang? Aing resep tah ganjaranna tah. Eta doang tah aing mah teh. Di sisa kubur selesai aing mah geus. Aduh, budaknya gagah aing prak dipilihan puasana. Aduh, macem-macem bae. Poin kagenep al yaumul ladzi fatahallahu linabihi fil khair. Allah mukakeun ka Gusti Allah ka nabina dina eta tanggal genep dibukakeun kana kahadean kemenangan geus manusomahu sajelema nu muasaan tanggal genep haji yanzurullah ilaihi berrahmah fala yu'adzabu ba'dahu abadan. Allah bakal mencerongkeun dengan penuh ka deudeuh jeung ka nyaah. Kulantaran Allah neuleukeun deudeuh jeung nyaah, atuh moal disiksa salilana terus bae. Masyaallah, ngadengekeun mah pohara. Puasa moal. Aduh, Gusti Allah, ganjaranna gede jasa ieu. Aduh, ya Allah, ya Rabbi. Aduh. Lah cenah kieu tahun kamari geus puasa ieu cenah. Kuali mah geus nyaho, kuali mah eta ganjaranna tahun kamari ge geus. Tahun ieu mah moal lah. Beuki dibere beja mundur sama. Yaumus sabi al yaumul ladzi
yuglaku fihi abwabu jahannam wa la tuftahu hatta tamdiya ayyamul ashr. Poean katujuh mah poean di mana poe eta teh ditutup lawang jahanam teu dibukakeun deui datang ka ayyamul ashr tanggal 10. Mulai poe eta tutup lawang neraka. Jahanam ditutup kabeh. Nu mantak man shamahu aglaqallahu anhu 30 baban minal usri wa fataha lahu 30 baban minal yusri. Sajalema nu puasa dina poean katujuh Allah bakal ngonci 30 lawang kesulitan, bakal mukakeun 30 lawang kagampangan. Pohara jasa. Poean ke-8 sok dingaranan yaumut tarwiyah. Tanggal 8 tarwiyah man shamahu utiya minal ajri ma la ya'lamu illallah, bakal dibere ganjaran teu dibere nyaho ku Gusti Allah ku gede-gede da ganjaran. Nu penting maneh puasa tarwiyah tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 7 sakitu gedena. 8 mah tarwiyah ulah hayang nyaho sia ku bade gedena. Masya Allah. Model dibabagi we anak tah jang sia tah jang sia jang sia. Nah, anu bungsu mah tiok dibere nyaho. Tenang sia batu. Make kicep sagala tak kolot make kicep. Hiji tah, kedua tah. Dah, bulu deja satu gol de tah. Cek nu bungsu teh aya abdi. Geus tenang. Maksudna naon? Imah jang sia. Kedokan jang sia. Tuh kabeh mobil di jalan jang sia kabeh. Nah eta nu bungsu mah teu dibere nyaho, nu kahiji kadua katilu kaopat dibere, tapi nu bungsu cukup ku kicep. Asal geus kitu bae geus mantep jasa. Urang bae ku babaturan teh babaturan keur ngababagi tah. Noel ayo gampang jama. Pareng poho ka dituna. Atuh poho ge model si eta. Gusti Allah mampu tu malah poho nggak dijamin ya Allah. Nah poean ke-8 ialah ngaranna yaum arfah. Poean arfah man shamahu sajelema nu puasa dina poean arfah bayangkeun coba kana kafaratan lisanatin madiyah wa sanatin mustaqbal. Eta puasa bakal ngaparatan sataun ka tukang dihampura dosa, sataun ka hareup dihampura dosa. Tah mah sataun ka tukang ka hareup apa lu haparatan ka tukang sataun ka hareup sataun. Geus anu kamari segala Noel si Mbak, segala ngabonceng si Jahe. Eta ku puasa ye beak kabeh geus. Beak kabeh geus. Aduh. Mantap puasa arfah. Sataun ka tukang, sataun ka hareup. Nya, geus puasa arfah tah. Menang 15 poe haji ngebonceng Jahe deui. Dihampura kos kieu mah. Aing geus puasa geus. Siapa tolong? Allah Karim. Guys, tinggal tanggal 10 mah tanggal nu tadi dicaritakeun poean kurban. Urang berangkat ke masjid, siapkeun mencit kurban. Boga meuli kebo sapi, teu boga embe bae, teu boga kotok jago. Kotok jago urang boga duit, kotok jago sabaraha teh hargana? Kotok jago nu bagus sabaraha hargana? Hah? 50 tilok meuli maling teman. Orok nyawa. Masya Allah. Masa 50.000? Aing ngaborong gos gitu mah. Jadi kotok jago, set, bagus. Pencit, set. Asakeun. Beres asakeun, embrakeun di tengah imah. Panggil pemajikan jeung anak.
Ya orang korban ya. Cak anakna bah. Ai korban mah didikeun ka batur. Dikeun ka sa? Atuh kanu susah. Di negara ieu saha nu leuwih susah? Abah sia nyaho. Cak anakna heueuh oge nya makana. Ye, sia sok macem-macem. Lembur ieu pang susahna abah sia. Ya benar. Beres. Atuh kitu mah bah, beres. Niat korban geus. Asan dilaksanakeun nu eta Gusti eta. Nah ieu mah maksudna dicaritakeun padahal manggal tahun urang supaya tergugah deui. Padahal mah geus nyaraho komo nu sok maca kita mah kajeun iman nambah-nambah keyakinan jeung kesempangatan dalam rangka urang ngalaksanakeun puasa. Poerbo nganu baring bagus nama lantaran di sabulan teh disunahkeun puasa teh 3 poe. Hiji awal bulan, 2 tengah bulan aya mulbid. Nomor katilu akhir bulan. Akhir bulan tah nu mantak nu bagus nama puasa teh tisuk Senin. Tisuk Senin, Salasa asup akhir bulan. Rebo awal bulan bari bulan haji. Geus isukan. Siapa bangun moal atuh. Isukan, geus. Mulai isuk geus geura ngamparkeun sajadah di masjid. Geus, kieu bae geus wajib. Geus kolot bae naon ditu? Geus kolot mah kudu kieu ka incu, ka dicu. Enak. Ambuan coba embun-embunan abah geus bau kuburan can. Ieu mah geus kolot nonton TV keneh. Mbeuh ke susuwit sagala deui. Aya nu liwat teh suit. Masya Allah. Eta mah nu kos kitu mah ngaranna eta mah berit. Berit nu sok susuit mah. Nah mendak geus urang petakeun awak urang di tengah-tengah akhlak moral bangsa keur carut marut. Korupsi kadengena makin menjadi-jadi. Bohong makin menjadi-jadi. Berjamaah maling di PNS geus terjadi. Cukup jangka neraka kos kitu bae. Cukup jangka neraka mah. Asal diangkat jadi kabag bae. Geus kudu babagi. Kudu babagi. Meja anu. Ye, emang kumaha gitu emang aing teh nyaho parangsan. Nah, rapihan awak urang. Bisi teu kapanggih deui. Jeung bulan haji hareup geus kurang nol-nolkeun kabeh. Bebeja ka pamajikan, bebeja ka anak. Abah mah geus kolot. Puasa deuk di masjid bae. Geus atuh sia nu ka pasar, sia nu dagang kabeh. Abah nah, geus tarima bersih bae geus abah mah geus. Cak pamajikanna enak aya. Jadi urang siapkeun puasa tira. Tah, nu nyebut isukan gue deh. Wallahu alam. Coba isuk. Nah, etalah sekadar penjelasan tentang poe-poe ganjaran-ganjaran dina poe-poe bulan haji anu sakitu poharana. Tapi tetep bae iwal timun tayang ka Gusti Allah nu boga tanaga, nu mere tanaga Allah, nu mere kuat Allah. Salajan urang hayang-hayangan ku Allah teu dibere kuat deuk kumaha deui. Sanajan urang resep ka ganjaran Allah henteu mere ka urang daya jeung kakuatan deuk kumaha. Entek nu boga kuat Allah pental ka Allah. Ya Allah ya Rabb, abdi minta kekuatan ti Gusti ja Gusti nu boga kuat. Abdi hayang puasa ku gedena ganjaran Gusti. Tuh.